Hah? Mami? Halo? Aep? Mami? Ah, Mami. Wah, sehat, Tesku. Alhamdulillah, Aep. Mami mah sehat walafiat. Meni sono, Mami ka Aep. Wah, si Mami sia. Sarua, ek ge sono. Iya di kampung nih usum hujan. Ah, meni garilda, ye. Heeh. Kumaha masih keneh gawe di salon? Henteu atuh Mi. Ayeuna mah henteu gawe di salon eke teh. Ayeuna mah gawe di hotel. Nih, kumaha jagong? Geus sarasa? Jagong. Goblok atuh. Da lain usumna ayeuna mah lain usum jagong, usum buah. Aep, ari di kota emang usum naon ayeuna? Di kota mah usum demo, Mi. Usum demo? Alas ya, cikan kalamun Aep balik ke kampung bawa eta demo. Cikan mami hayang ngasaan amis atawa kesed eta demo. Eh, bolohong.